Atuh kumaji gua nih, mani nini gua hari ini masak status. Oh, TW Bejot. Ayah tablet apa di Nelura? Ayah kita maludin penenge panengla. Wih, tinggal ke tempat turan anak. Ayah dari ya, di marana, kami ke sendiri lah, ke setiuk di hari bisnis tengah bagian tempat. Cek nini nini, atuh aing lain tungguan, ke segera lembang panjang, coba Sherlock. Nini nini nyaho Sherlock. Pencet kemarin atuh Google nabi piluan, belok kene. Belok katuh, lurus, bloh, ke kebun sawit. Selanjutnya terserah Nini, modar batur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala imamil anbiya'i wal mursalin. Ashhadu an la ilaha illallah dzul quwwatil matin. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhul mab'utsu rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-tahirin salatan wa salaman da'imaini mutalazimaini ila yaumiddin amma ba'du. Qala azza wa jalla fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال في ايه اخرى وسارعوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anin-nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wa qala an-nabiyyu Muhammad man lam yashkurin-nas lam yashkurillah, wa man lam yashkuril qalila lam yashkuril kathira. Wa qala fi hadithin ukhra, asbabuz zahmah thalathun, awaluha kufrun ni'mah, wa thaniha idha'atul amanah, wa thalithuha kathratul ma'asi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibuhul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin was syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kalih puji ka Allah Rabbul Izzati. Salawat miwah salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad. Mudah-mudahan urang sadaya anu haladir wengi ieu jaga di poe kiamat sing kenging sapaan. Al-mukarramun wal muhtaramun. Para sepuh, para pinesepuh, para kiai, para tokoh masyarakat. Nu nampak halaladir di payuneun urang sadaya. Sekaligus kujisim kuring dipika hormat tur dimuliakan. Urang doakan mudah-mudahan para kiai senantiasa Allah berikan kesehatan lahir batin dipanjangkan umur na anu barokah. Aparatur pejabat pemerintah setempat wabil khusus bapak kepala desa sekaligus merangkap sohibul bait
Bapak Lurah Agus sekeluargi beserta para perangkap desana urang daroakeun, mudah-mudahan beliau dan perangkap desa Parung Panjang senantiasa Allah berikan taufik hidayah, diberi kesehatan lahir batin, dipalalanjangkeun umur anu barokah, dijembarkeun rezekina anu bararokah. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, dina wengi ieu urang kumpul di Mumina bapak kepala desa urang dalam acara tasyakuran. Sok ngajadikeun kebiasaan di bumi ne bapak kepala desa urang setiap malam Kamis akhir bulan Sya'ban rek menghadapi Ramadan sok ngayakeun tasyakuran. Muga-muga tasyakuranana ditampi ku Allah. Sabab lamun urang pala hadirin wal hadirat ka surga ngandelkeun ku amal ibadah urang endeg make nu mana. Cenah kiai kami ge osok salat, salat nu mana nu ngasupkeun ka surga? Pan urang mah salat teh awak di masjid bapak-bapak atawa di musala, hate di sawah. Bo, bo. Ibu memeh salat maekeun pakaian. Ai lebah tengah-tengah salat hujan, coba eta inget ka salat, ta inget ka pakaian. Jujur amat rahil rakyat nama. Allahu akbar, kabayang utang kabeh. Batur ke Allahu akbar, inna salati wa nusuki wa sujuki wa sarimi wa kopi. Terus kabeh kabayang. Salat nu kitu nu ngasupkeun ka surga, jang jauheun da urang mah salat teh husu teu bisa, Ibu. Bener gitu. Ya Allah, kuhara rese lamun aya urang Parung Panjang, desa Parung Panjang, urang bejo jeung tatanggaana sadaya bisa salat husu, ulama hayang mayar be ka eta jelema samiliar. Pancenah kiai sanggup mayar samiliar, ku eueuhna teh. Saha nu bisa husu? Ulah kitu kiai, kamari kula alhamdulillah ku husu-husuna salat ceuk lurah, kula salat asar kuat genep rakaat. Lama linglung rah nu kitu mah. Endek make nu mana coba eta ibadah urang hayo sok Pak Bu hese sahabat Rasul nyaritakeun khusu gatieun pernah Rasul ngomong kepada sahabat cek Rasul kieu wahai para sahabat saha di antara anjeun anu salat bisa khusu maka bakal dibere hadiah ku kaula sorban kaula cek para cek Kanjeng Rasul kepada sahabat sahabat gaur sabab hayang meunangkeun sorban Kanjeng Ra. Begitu salat pertama Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Allahu akbar. Rakaat pertama Abu Bakar Siddiq batal. Khusukna sebab cek Abu Bakar dina hatena. Moga-moga ieu sorban Rasul benang kuai. Eueuh batal. Rakaat kedua Sayyidina Umar bin Khattab anu batal. Allahu akbar cek Umar dina hatena. Munta mae sorban Rasul benang ku aing asana aing hirup leuwih gagah. Rakaat katilu anu batal Sayyidina Utsman bin Affan. Allahu akbar cek Sayyidina Utsman. Aduh jaing meminantu Rasul piraku sorban Rasul teu benang ku aing. Rakaat kaopat mah Sayyidina Ali. Kakarake rek ieu Pak ieu Sayyidina Ali mah. Karakna kieu ieu. As. Karak rek assalamualaikum. Cek Sayyidina Ali dina hatena asana aing meunangkeun sorban Rasul mah ieu. Begitu beres salat ditaros ku para sahabat, wahai Rasul, aya di antara kami anu ngalaksanakeun salat khusu. Cek Rasul, eueuh. Anjeun Abu Bakar batal khusu ketika rakaat pertama. Anjeun Umar batal khusu ketika rakaat kedua. Anjeun Utsman ketika rokat katilu batal khusu anjen ma'ali rek uluk salam cek Rasul inget kasorban kaula sagede sahabat tebisaun khusu atau komo banget nukara rio haram jadah doa saha nebisa khusu jelemah hese hese matak neka surgana melalui numana melalui sholat lah sholat urang bu pak bener tuh bu
rumah sata, rumah sata. Masya Allah, ulaki itu kiai sugan be, ya kami ke surga anda cina. Puasa aja kulama Senin Kemis rajin, puasa Rajab kulama tamat, Ramadan mah kewajiban. Lah, puasa orang puasa dendam. Pindah nyatu di berang kebeting. Atau coba baik, gedeng ya orang bahas sama Ramadan, jangan ke Ramadan. Gedeng orang bahas, malah hadirin wal hadirat mun aya waktuna. Mun eueus datang na merah ya. Cek lurah wae na bae cenah leuwihan ka haji hoke sumaing bae. Malam jadah doang. Sok ngatur bae ka kiai lurah. Wayahna cenah ulah sakedap teuing hang geus kumangkeunna bae. Cing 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 bo pak. Eh rek nu mana puasa urang mah dendam. Pindah nyatu ti beurang kapet. Ya Allah, kuat diayayakun kabeh, rujak dugan, rujak puan, ngejajar. Sepancau, kolek cau, ya Allah, gogodohna, opak, bubur, bala-bala, tahu bulat, tahu penyon, tahu gepeng, ngeraraya kabeh. Masya Allah, cek bapak kolot nak, jam sabara gitu ya. Karak kebas setengah genep, pangelamat. Karak sapoe tak puasa. Geus teu kawawa aing geus gareuneuh ka wakai. Aing teh isuk jeung ngakan laleur-laleur acan atuh nepan laleur di hakanan. Tabeuh beduk di masjid. Adzan di masjid. Allah. Encan geh nu adzan datang kana bar gogodoh pihak 12. Puasa kitu nundeng asupkeun ka surga. Jauh amat urang bejot. Jauh, lurah jauh, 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 jauh. Nek make nu mana? Ka surga kudu ku puasa model kitu urang. Ieu ulah kitu kiai. Ja kami ge cenah osok maca Quran. Lah. Aya beyasinan di lurah. Sok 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 nek make nu mana? Sugan cenah kiai kami teh ka surga na kumaca solawat. Lah, ibu-ibu ayah be maca solawat aya gelap doang. Budi jelek kan Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad sakitu gitulah. Ulah kitu kiai ja kami ge osok maca istighfar aya maca istighfar pake nyarekanan salaki. Pak atuh coba minta duit, Pak. Cenah eueuh mah beak eueuh. Piraku ja kamari kana eueuh mah beak. Astagfirullahalazim. Nek make nu mana? Ayo coba, nek make nu mana? Ulah kitu cenah kiai ka kiai jak kami gosok ngaji. Lah, ngaji ibu-ibu yang kalem doang. Aya pangajian emasna anyar setengah meter gelangna. Barang datang ke pangajian, assalamualaikum hampura nya, calageur, goyang ka deuleu ta gelang. Nu saurang deui emasna 100 gram. Ya Allah, make kongkorong 100 gram cenah teteh mah ikan mari kadidang. Rek make nu mana ka surgana? Tah, ayalah ieu keterangan cek Kangjeng Rasul, "Idza marartum bir riyadil jannah farta'u." Di mana-mana anjeun papanggi jeung pertamanan surga, maka anjeun kudu daek mulung kana taman surga. Kila wa mariyadul jannah ya Rasulullah. Punten Rasul, naon atu ari taman surga? Cek Rasul, qala hilakud dzikri ay majalisul ilmi. Ternyata pertamanan surga ialah kukumpulan di tempat pangaji. Nah, gitu. Tak iya urang hadir ka dieu. Ulah kerna lurah, ulah kerna Haji Jamaluddin, ulah kerna berkat, ulah karena iya karena itu tujuan anak urang kadieu teh ngaos talabul ilmi sarua jeng nyokot taman surga. Alhamdulillah mantak panggut gede na ganjaran mak ngaji pak eueuh teu mahi dengekeun ku bapak jeung ku ibu panggede gede na ganjaran ngaji mantak sarang hok jelema kana ngaji maca solawat diganjar mun geus maca solawat maca Quran diganjar mun geus maca Quran
sodakoh diganjar, mun geus sodakoh, dikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, mun geus dikir diganjar ke. Tapi ngaji, leangan ku para kiai kunaon, ungkap kitab naon. Ganjaran seperti ngaji. Mal faridoh, qoblal faridoh, mal faridoh, ba'dal faridoh, mal faridoh, fil faridoh. Ngerti tuh? Aigen tuh suruh baik. Nah, cina doh deh. Lu godoh. Mal faridoh, qoblal faridoh, mal faridoh, ba'dal faridoh, mal faridoh, fil faridoh. Naon perkara anu wajib, samemeh nu wajib. Sholat hukumna wa berarti nganyahokan ilmu sholat hukumna neangan ilmu sholat wajib hukumna berarti ngaji na wa malam naon pengajian arah ini di luhur iya behelanan gampang kasadya sama malam kemis pengajian ayah bukakan kita biasa malam jumat bukakan kitabnya malam jumat ibu-ibu siang sok aya dinten naon? Dinten Minggu loba pangajianna mah teh nu ngajina mah. Di ditu pengajian di pangajian di mah pengajian nu ngajina eta bae nu geus tarek malalodar. Eueuh nu jagjag mah bener sarua di Paneglang ge. Eueuh nu jagjag mah nu barongkok nu loba batukna. Karak ngaji nu jalingan mah teu bararekieun. Tapi pan ibadah mah mengpengkeur ngora memeh datang kok. Lamun kolot moal ka mana ujungna maot. Tapi lamun ngora belum tentu deui nyampe ka ko. Mantak ku keur ngora ulah mentang-mentang keur ngora cek pemuda ka haji. Kebaya cenah kami mah salatna geus umur gocap. La ilaha illallah. Doang undek be panjang umur. Ulah kitu justru ibadah mangpeng keur ngo. Memeh datang ko. Gitu pala hadirin hadirat. Sok ayeuna. Ngaji mah ya. Karena kena ngaji malam Jumat, nyangan rokok susar sasar. Cek pemajikan apa? Pengawasannya. Gue mama nyangan rokok lah pak. Kita mah bapak nyangan rokok lah. Susar sasar nyangan rokok. Ayah. Karena nek lempak kirining. Telepon anak. Ini di Binuang. Contoh iya. Assalamualaikum, salam. Bapak di mana? Atau ayah di rompok rek ngawas. Hai mama, ayah. Gerakan dia. Ih, bapak. Udah cari. Neng karasan dek ngajuru si AA ewe can datang di pegawaian terjadi etang ngaji berangkat mau mobil atau mau motor langsung jeng pemajikan nak jah khawatir kan jadi teh hari tang ngaji nak manin taqala liya ta'allama ilman gufira lahu qabla yakhtua jalma dek ngaji terjadi geus ngalengkah kedua sampai karak dek ngalengkah geus dihampura ku Allah dosana terjadi ngaji nama aya keterangan nu kitu Allah kecuali dina ngaji doang. Heangan kurang kepada kiai. Awah ibadah paling gede ganjaran matak sarang hok. Kana ngaji mah kabeh ge. Bilikut aing nu ngomong sarua sanggo. Sangat kana ngaji. Matak pangbuat. Gedena ganjaran ngaji. Ngaji matak lamun ngaji ulah cicingan. Contoh pengajian Jumat, Pak. Malam Jumatnya pengajian, ho, bawa ya termos. Jangan termos, bawa lumayan nih, lumayan karolot. Angin mencari hanut, segala naon, gue bawa aja orang tebukan dan naon. Bawa, Mang Jasri bawa termos. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wih, Kak Jasri, tampil ya, mau naon, termos. Kita jangan naon, ibu gue, wah, yang kita kuewek, mau termos. Wah, termos, menehna. Waduh, itu kebel Sarman ayah Sarman udah ke Sarman ya Assalamualaikum Waalaikumsalam wih mong mau naon sen Sarman pas di mong mong baik diurang be jenang mau gula doang ya gula air kopinya buka gula lah pemajikan gue beta mau gula lumayan udah kebel deh Sarmin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ming mana dia kopi? Ai gulana. Buah wah. Kan kopi lah yuk. Waduh. Alhamdulillah. Kopi ayah gula. Termos. Jasrip mama ter.
Sarman mawa gol. Sarmin mawa kop. Jol besu minta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suminta. Min, manon dia? Gengsot. Nah, orang-orang dia kena gengsot. What is the meaning gengsot? Gengsot adalah sepandang dur di kelapaan. Eta karena gengsot. Budak leutik ku ari mah teu nyaeun. Wal hadirin wal hadirat. Gengsot sepandang dur di kelapaan, lamun di kelapaan lain gengsot karena. Budak leutik ku ari mah hayang ngajajan ka Alfa, ka Indomar, minumnya coca-cola, jajannya coki-coki, rotinya cocolate, barang diri lecelina cole-cole. Gede laka, urang merung panjang. Sohar, muadaikeun budak leutik ku ari kana geutuk. Mana nih geutuk? Wah, lepeh anjing. Kuat gitu ngomong nage. Ini budak leutik ku ari makari itu atuh. Mata keterekeun ring loba panyakit. Ya Allah, ai baheula mah deuleu-deuleu kolot baheula tos ngajuru make beber. Nginum lagi lampu yang sikur beas. Serlek-serlek ai budak kuari mah teu barekieun, mata awakna berie. Deuleu kolot baheula mah make kutang ka Cina 8 beureum hejo kuning ngajajar ka dia kolot urang heubeul. Nutuk kletuk, kletuk he 10 karung rengse. Pedas tenangkeun ageh. Tapi deuleu nu kuari gedeng-gedeng nirisan boga anak dua geobleh awakna ageh. Nah sebabna cara kita rek nu baheula. Baheula mah lain deui nurut kana papatah kolot. Ai budak ku ari mah awas jeung ada rengi. Bener ta? Dalam nu baheula mah nutu kos ngajuru kana ge 30 poe. Buat 3 karung 4 karung. Dalam budak ku ari. Budak ku ari weh. Suminta mah naon ieu? Gengsot. Pamajikan aing maksa bae dangdeur daripada ku param. Geus mun disopan. Waduh, disopan. Dijieun geng. Diberian kalap. Dihakan ku ustad. Atuh ustad, rah isuk-isuk kekeremieun kabehan. Baru aing mabok gengsot cenah ye kolot teuing kalapana. Kuat ngengsot terus tah ustad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jol be. Sarekam. Kamanan dia ye rokok minantu aing datang terangkas tadi cenah. Udah lima rokok 8 bungkus abula kabeh ngara rokok kuat dipuput majlis jol besar kim kim mana dia gas ayo ngehundurukun jadi cutrak setrek mohan gas ngas jaga raka dia jana ayah rokok mah pan lumayan eta bener ta jol be si Udi dek. Assalamualaikum, salam. Jadi adi mana on? Mau pangnyot tuang, berarti mau biwir saya mau. Mau bawaan. Alhamdulillah rokok ayah kopi, termos, gengsot, rokok jedur be. Alhamdulillah. Tak malah terlatih. Masya Allah, barang minggu harap. Tepukan naon. Sarman, Jasri mau termos, Sarman termos, kopi Sarmin termos. Baju si Udi termos, waduh Sarkim termos, kabeh kuat ada 18 termos ke majlis. Cek kiai bangsa ti aing di leob bener penting ieu mah. Dangukeun ku ibu jeung ku bapa, euy, sahuap kadaharan, sasiripit cai anu diinum kudu ngaji, malaikat rahmat tarurun ngadoakeun jalma anu ngaji jeung jalma anu nyuguhan anu mawa cai atau anu mawa kue ka pangaji. Eta ku gede ieu ganjaranana, mata kula sok ngaleuleutik ganjaran. Kuduna mah Pak, Bu euy, bulan Ramadan teh aya kuduna ulah ditutup pangajian. Justru di bulan Ramadan mah ganjaranana leuwih kuat. Salengka tujuan anak nek ngaji maka dibales ku Allah. Salengka sarua jeng ibadah sataunen anu ditarima. Salengka kapangajian di bulan Ramadan sarua jeng ibadah sataun. Dua lengka dua tahun. 10 lengka 10 tahun. 100 lengkah 100 tahun, 200 lengkah 200 tahun, sawal teu kudu ngaji jeung geus 200 tahun. Sasar sia ka ditu nya.
Iya. Matak ngaji. Ngaji. Nah, matak pangkat tingkatina, pang sanggup-sanggup na ngaji. Ya Allah, Rabbana Karim, matak mengaji, bebeja ke ibu kasalaki. Assalamualaikum, wassalam, Pak. Mama ngajinya. Anu Ustaz Anu, hangis lah itu. Hangis, yuk. Assalamualaikum, wassalam. Masuk bebeja. Osoknya ibu-ibu membebeja, munda ke pasar. Pak, duit. Munda ke pasar, kadang bebeja minta duit. Ayo lebah ngaji, itu lebih terolong-terolong, Pak. Bebe. Pada disambar ku tetangga anak, odah. Ete odah. Anon cina anak. Nekaji mual, nduk, tungguan aing. Tungguan, kebetulan anak. Selakinan di dapur, mainan di luar. Waktu mah gurowok di luar. Lain bebeja teteh, kan itu izinnya lah keselakin. Ima kalah ngagurowok. Hei, kami nekaji. Nitipnya anak mun ngisi ngisangan engke cenah kejo haneutkeun cai taheur kami carape balik ngaji ih tolol bebeja mun ngaji bebej haah bebeja wayahna bebej nah geus eueuneuy pang gede-gedena ganjaran mangaji naon sababna salat wajib tapi lamun teu nyaho rukun salat kumaha persyaratan salat babacaan salat matak mal farido qoblal farido naon perkara anu wajib sami anu wajib ngaji eueuh deui pangguan gedena ganjaran nga tah ieu teh akuarium buya bu pak ilmu urang teh kamari 11 bulan neangan ilmu urang kuari teh amalkeun endeknya menghadapi bulan suci Ramadan. Bulan Ramadan salah satu bulan raja nasakabeh bulan. Bulan Ramadan ibarat tamu. Dangukeun ku ibu jeung ku bapa. Bulan Ramadan ibarat tamu. Tamu kumaha pribumi. Lamun pribumina someah, pribumina bageur, pribumina sopan, maka tamu akan betah. Benar? Sok. Tapi lamun pribumina cuek bae, teu someah, malah dirin, maka tamu bakal teu betah. Sabul sapoe deui ka Ramadan. Bulan Ramadan ngomong, "Marhaban ya ummat Muhammad. Selamat datang wahai umat Muhammad." Urang bejot barung panjang nu udara reug. Selamat datang cek manehna. Silakan aku sambut cek Ramadan. Sabab aing ibarat tamu, lamun dia nyambutna bener-bener ka aing. Cek saha cek Ramadan maka aing bakal betah di sia. Tapi lamun sia nyambutna ka aing biasa bae cuek bae maka aing moal betah cicing di sia. Pileuleuyan patura ya patepang deui mun dia panjang umur bakal panggih deui jeung aing bulan Ramadan hareup cek Ramadan. Lamun dia pendek umur dia moal panggih deui jeung aing di bulan Ramadan bakal datang sebab dia lalawara ka aing. Ketika dia aing datang dia cuek bae. Tuh, coba orang aina namu, Masya Allah, begitu datang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Aih, Jaka Udin. Aih, ngaran Udin. Eta ngaran Udin, Pak, di mana bayi ayah, di tiap lembur bayi. Mual uwah, ngaran Udin, Pak. Eta ngaran pasaran, gitu. Beneran, gula germa santren, boga babaturan ngaran Udin 17. Ayah Udin jendol, Udin sengkleh, Udin Black cah hideung ieu. Geus teuing hideung ibu pisahkeun salaki ibu hideung syukuran bae nu aya. Nuhun Gusti, salaki abdi mah hideung angel kabelok Gusti. Kamari ge leutak nanglekna pimping atuh teu kaciri Gusti pajarkeun kulitna bae horeng leutak ya Allah. Salaki kula mah nuhun hideung angel kabelok ya Allah. Mun ngarendeng jebatang kaung doang adi kakak bae ya Allah. Teuing syukuran bae ka Allah syukur. Syukuran ka Gusti. Heeh, buteuing. Eta wae Udin jendol, Udin sengkle, Udin hideung, Udin anurna bohak. Baju Udin kidal, Udin jangkung, Udin naon deui nya loba be 17 poho deui. Da pulo bajasa eta ngaran Udin. Atuh cing saya Udin, bener da?
Sahrudin, Udin, Sapiudin, Udin, Kamaludin, Udin, Jamaludin, moal aing mah. Haya. Aing mah Jamaludin bae geura nyebut Udin ka aing. Dicabok ku aing jelema nage. Moal aing mah Jamaludin aing mah. Beneran teh aing mah hayang disebut Udin. Mong. Aing mah cenah diondang Jamaludin ki Udin, teu hayang moal datang aing nage nyanting. Sumpah bae beneran teh aing mah. Moal aing. Aing geura nyebut ka aing Udin geura bae dicabok ku aing jelema nage nya. Hei. Hei. Terus ya. Bo. Begitu aya tamu teh ka Udin jeung saha atuh eta jeung teh Sarna aya ngaran Sarna hei kumli tamat teh urang dieu nya masyaallah kagak kalebet ya Allah aya cenah ka Sarta aya eta pamajikan Sarti ngobrol weh disuguhan sagala-gala di cai kopi kakana kopi tanah teh nek nyusu tenang ulah kabalik kula keur nyadiakeun dahar masyaallah disuguhan saya aya robbana karim ngobrol jeung urang kuat sono eta urang namu di jelema nu kos kitu urang bungah teu bungah teu bungah jajal urang nyemah ka jelema assalamualaikum kuat kieu ngolona lawang waalaikumsalam neka saha mangga diuk saya aya boro-boro ku disuguhan masya Allah cuek baik ke urang tekiya tekitu coba ya tekiya jajal ya tekiya lemah ajak deh ulin ke masih etak mang ulin juga ke masih anu ke masih anu si anu oh nubung arti ya oh kayangnya potokohek kamari ke jenaing undur lebay ulin ke jantep gen baik dahayang jenaing tuh tebetah bulan Ramadan ke kos gitu pak bu lamun kurang disambut ya Allah sugan aya urang dia dua poe di kelebu dua poe di kapuasa ya Allah Gusti abdi mah ya Allah bunga neka datangan bulan Ramadan dia ya Allah panjangkan abdi umur anu barokah ya Allah abdi mah bunga jasa ya Allah jam bulan puasa macam nage ganjaran digedekan ku Gusti Allah dipuri lipet-lipet gandakan ya Allah hayang amat abdi hatam Quran gampang cara deng-dengan tilu kalimah abdi mah atuh hatam-hatam sekali ya Allah hayang amat abdi maca istighfar 100 ribu ya Allah hayang amat abdi maca salawat 200 ribu ya Allah aya nu kitu eueuh mun tak aing nanya ge pasti eueuhna ketika jelema atoh ndak datang bulan Ramadan waduh dibalikeun mukena ka anakna bebeja min sarmin mama ndak bulan Ramadan jadi ge ge mukena manu itu geus rada butut mama hayang manyar jeung nyambut Ramadan mayang taraweh masuk tenang mak dibalikin ku abdi dibalikin ku anak nak lanjut min cina ge jeng minyak sengit nah segala tenang mak dibalikin ku abdi kain minyak mengit sengit nah hari ini wabak tenang bayi gua beli semprot kan mun bisa mamin mama yang dibalikin eta di minang sajadah tenang ayah sama pandan dikenal kena eta lanjut cina mama min mun bisa malah hayang eta tak hayang naon mak aduh ja hayangi teh aja aya kana untuan mah hayangi teh na gigian teh kusah kesrek teh mana untu oh susur susu nah susu mah susur tah eta mamah hayang susur ya Allah eta jelema atoh jasa nek bulan Ramadan maena siap-siap nyambut Ramadan bahkan atoh hatena nah sebabna bulan rahmat bulan mafiroh kabagusan dilipat gandakan ku Allah atau ketika geus kitu hos pepae tajlema haramallahu jasadahu ala niron maka jasadna ku Allah diharapkeun ka neraka lamun jelema atau ndek nyangareupan Ramadan tapi siap-siap ndek ibad tapi lamun ki matona nani nani anu jeung mimin aing lagi di modal ka dia kenal tuh bulan Ramadan aing bulan Ramadan dengan ini ikut bulan puasa aing dagang petis aing dagang rujak atau aing masuk ke benang keuntungan dagangan dagangan hahaha eta mah lain atau nang ibadah atau nang dagang petis atau nang dagang rujak heula nu eta mah heulaanan bo pak mata atau nang deg meuleuman do dosa di bulan Ramadan. Nah iya ya wayana ya di berangna puas eureun ngomongkeun bat. Di bulan Ramadan geus, mun waktu bari geus terus mulak ulah biasa kan ngomongkeun batur. Mun aya tetangga ngomongkeun, "Hap." Kanci sungutna, Bu. Eta ngomongkeun puara ku gede dosana.
ngomongkan batur ged ged iya Allah rabbana karim masyaallah maka keur ngomongkan batur ger Siti Saodah istri Kangjeng Rasul istri Kangjeng Rasul di antaranya aya nu ngaran Siti Saodah hiji waktu Siti Saodah bade ondangan wawartos ka Rasul punten Rasul aya naon Saodah abdi rek ondangan ka tatangga abdi jadi ondang ku tatangga da kumaha Rasul abdi mah lamun diitinan abdi bade ondangan teu diitinan mah abdi moal cek Rasulullah teu naon Saodah anjeun da kondangan mah tapi aya syarat kudu ngaheum-heum cai anjeun sungut di mana dimulai di imah sampai balik deui eta Siti Saodah kieu be Bu hup barang datang kana hajat bisa ngagerem doang Siti Saodah sabab bahamna mulutna aya ca barang datang kana hajat pandi nu hajat mah eta jelema nu kumaha macem aya kabeneran Siti Saodah ningali aya hiji awewe jangkung hidung kuru make baju beureum panduang kompor kahuruan ngagebos ka deuleuna eta cek Siti Saodah dina hatena kieu dina hatena buje eta nyeta mamantes man sakitu doa mamantes man uih Siti Saodah Rasul masih aya di bumina kecalik nan bersih begitu beres undangan cek Rasulullah Saodah utahkeun cai tadi ai gejluh diutahkeun getih sampurnana anu hanyir nangis Siti Saodah ya Allah Rasul pan ieu cai berubah jadi getih heeh sampurnana anu hanyir nya cek Rasul anjeun tadi ngomongkeun batur Saodah di hajat ya Allah Siti Saodah nangis kumaha abdi rek ngomongkeunana Rasul pan atuh abdi tepi warang ngaheum-heum cai ku anjeun heeh cek Rasul sungut sia teu ngomongkeun batur tapi hate sia gumeretes ngomongkeun batur kakarak dina hat komo lamun unggal po eureun bari ngomong komo ya ibu-ibu dengarkeun ibu-ibu harap jadah doang lamun ibu-ibu sok daek ngomongkeun salakina maka rizki ibu ditutup ku Allah sapoe 40 poe 40 peuting lamun ibu-ibu sok daek ngagong goreng salakina dihadapan batur maka ditutup ku Allah rizkina eta ibu-ibu 40 poe 40 pet sakali kita ngomongkan 2 kali 80 poe 3 kali 120 lamun sakali jadi ukur 400 poe satahunan lewi mas Allah muna sabah salakina eta usah sial baik terdek bebenangan goreng unggal poe kemajikan diomongkan baik asal ngomongkeun batur inget ya pada tadi Haji zaman lo di ngomongkeun di mana di tuker ceramahnya di mana dulu naon 40 poe dia bakal sial rezeki salakini berikut jeung di salakini usaha teu bebenah sial gede gede dagang es hujan baik atau itu laku jadi cai betung tung nah pindah menang beli motor anjar ngojek sekali menang muatan ini raga potong di lengan itu ku aja mbak pindah deh main dagang cilok patunggar di ku motor tabur kabe pindah deh mana nah dagang es dagang menang dagang balon atau deket tukang petasan kabe kabe telpar lepus kabe balona ndak kumaha matang wayah anak eta dosa gede bukeren terus buaya matang di bulan Ramadan tipe tingna tarau asok tarawe asok wih bapak-bapak nu ade tipe tingna tarau di berang na puas mun bisa bari maca kur nah ibu kia ya bu ya namun bulan biasa aku hari ibu macak ya bismillahirrahmanirrahim yasin ya dibayar dua sin dibayar dua jadi yasin nilainya opat huruf dua huruf na opat ganjaran na tapi lamun ibu bulan Ramadan yasin ya dibayar 10 sin dibayar 10 jadi yasin jadi jumlah dibalasna kalau 20 hur 20 hur
matang lamun ibu teh bisa maca Quran mah di bulan puasa, enggak maca Yasin mah di bulan balik Yasin, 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 menang 2000 kali dia sampai kunaon. Matak penting, anak-anak orang tidak belajar malah cakor. Tadi kori duaan kan tadi, nuka hiji nuka dua, kenaon tak? Ya Allah, meningenahin dibacakan Quran. Makanya ibu-ibu ya, ibu itu yang ngadidik anak bisa kia ibu ya, ibu ya, ibu ya, ibu ya, pak ya, pak, pak, anak papa bisa kia. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah laisa li waqa'atiha kadhibah khafidatur rafi'ah idza rujjatil ardu rajjan wa bussatil jibalu bassa. Anak ibu dia bisa kia ari rukun iman eta aya 6 perkara, ari rukun Islam eta aya 5 perkara, sifat nu wajib di Allah aya 20, nu mustahil nage aya 20, nu wenangna aya 1, sifat nu wajib di Rasul aya 4, anu mustahil di Rasul aya 4, nu wenangna aya 1. Jadi jumlah aqaid umat Islam tertera dina kalimah laban la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, jumlahna aya 50 ulu aqaid. Nah, nurut atau naik? Lajo kia teh ibu teh anak ibu teh bisa kia ya. Usalli fardal maghribi thalatha raka'atin mustaqbilal qiblati ada'an lillahi ta'ala Allahu Akbar. Bisa Allah berkabiro terus rampe ruku sujud tumanina terus atapi atahiyat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Eta anak ibu bisa gitu tak? Ada di masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kapan anak ibu bisa gitu tak? Tadi dia doang tadi dia omongin ukula. Orang tua seperti itu sudah sukses mendidik anak. Kiai naon teu meunang kuliah, monggo. Kuliah silakan, bahasa Inggris mampu oke. Anak ibu bisa baca Quran, bisa usolli, bisa nyaho kana sifat 20, kana rukun wudu, bahasa Inggrisna hebat, komputer negaga, angkat jempol nangge dua. Nya ilmu agama bisa, nya ilmu umum bin. Angkat jempol bisa dua. Hayu urang sok dibalik. Hari ilmu agama dipandirikeun, hari ilmu umum diheulakeun. Bener tak? Yeay, anak ibu belajar bahasa Inggris buat amprekan. Wow, hebat ngomong Inggris terus. Datang ke Bejot, datang ke Bandung Panjang, ngomong Inggris jeung saha. Jadi lurah nanti tepuk gugun. Bahasa Inggris, maharam jadah doang. Ibu udah ngomong, anak ibu udah ngomong Inggris jeung ibu gitu. Cek anak-anak, ceng, cager, what? Anak ayo what bah, what happened, mama? Bapak nira. Sekarang lindung nak. Oh my baby. My father, my mother, my munah, my saroh. Pada lindung kalau dia tak bakal bawa. Aduh, Masya Allah. Mantak anak orang wayana ye. Isuk-isuk SD, tos dor madrasah, tipe tinggi ring, tak belajar maca kur. Tak belajar praktek sok. Datangkan ke ustadna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei, kasar tak? Bisa ini ya tersarti ini terakhir si Mahmud yang dididik yang di ilmuwan bangga setenan naon kera tenan badi dia Masya Allah aku saya gitu mendoakan aku jenak aku kiainya anak lo supaya betah bangga mere duit ulah ulah mere duit kak kiai mere berokok samsu 7 tahunin naon wawawu haram jadah doang bau cina kiai samsu teh cina 7 tahun kami itu mampu teman-teman mau apa ya rokok samsu tilu bungkus mah isi nih kiai tumpangan biskuit sakaleng supaya lebih pantas eta kopi sakilo gula sakilo supaya lebih pas susunan 5 black supaya ada paliger dari kadele nabeas 2 karung jadinya ngamplop 2,5 juta sedeng sakit uge pan eta kiai sumangat ngajar ngaji nage hei ceng mamun gerang ngaji alip
Wah, tajim. Wah. Menang, tilu minggu anak orang korek ngaji di depan. Dengar kalongan jadi getakan meku ustadna. Iya mana ibu lain ngalarang kurik S1, S2, S4, S3 sampai tarliris lebeting geus barakku anak awak. Ya Allah, alhamdulillah cenah kiai anak teteh mah cenah ikhwan bukan bangga ka urang bebeja. Alhamdulillah cenah kiai ieu anak kakak mah cenah nu kahiji teh aku bari kuliah, main S2, S3, S3 tah bari teh geus gawe ditu di pabrik di percetakan di Cilegon oreng di pabrik bata. Aduh, ya. Anak teteh nu kadua S2, alhamdulillah cenah main nama nyokot jurusan kalistrikan jangka mereka kesetrum. Terus anak teteh nu katilu mah cenah S1, SH sarjana hukum, kamari ge cenah tos dihukum, terus maling kotok meureun di penjara. Ya Allah, Rabbana Karim. Aya cenah anak si Mahmud. Contoh ieu. Tah ieu mah si Mahmud kumaha di kapondongkeun bae sebab si mah otakna teu hiji belet. Idiot. Ngomongna sabeduk sakali. Mun ngisingna calon nanti lo ngomong. Astagfirullahalazim. Terus ngacah bae pagaweanna. Aya eta di kamanakeun cekula? Di mana di kapondokeun? Di lemah tolol jeung sesan di bawaan. Ieu kami otak nu pinter bae nu calakan nu cerdas andai kata aya nu cerdas aya nu pinter. Unten otak urang nu normal bae ieu ngaji mah gati ieu deui jelema sesa. Jelema sesa kakarang di bawa ka pondok ngaribukeun kiai dusun haram jadah doang. Ya. Kewajiban induk bapak. Yajibu ala kullil abai wal ummahati ta'limu auladi. Wajib kanu jadi induk bapak ngajaran nu jadi anakna. Mohon maaf bapak ibu hadirin hadirat. Lamun anak ibu teu nyaho bab doraka, tilok salat ku ibu teu dijejeukeun, teu dididik, teu ditendon ka guru ngajina, anak ibu terus gede judi, maling, zina dan lain sebagainya. Terus anak ibu teu tilok sholat ana kullu dhambin amilahu alaih man taroka waladahu jahilan ana kullu dhambin amilahu alaih. Siapa orang yang mempunyai anak, anaknya bodoh urusan agama, dengarti iya, dengarti itu, indung bapana cicing baik, mohon maaf ketika anak berbuat dosa, maka dosa anak alir kanu jadi indung bapak. Unggal poe anak jarian dosa kanu jadi indung bapak. Terus. Bang, 40 menit ya. Encan kumaha aja tadi jam 10 ngaji mulai. Kula tadi ngaji jam 10, mulai ceramah jam 10 lewat 5. Jam 9:30, Lin. Ini jam 10 benar. Jam 10 lewat 5, wari 10:30 lewat 10. Berarti kula 40 menit, berarti aing ceramah 5 menit deui. Terus wani nambahan. Yeay, ieu ge menang di lurah tapi menang urunan ya. Terus. Kalau si anak urang ya makan atuh. Hayang teh urang dia boga anak anu saleh. Ngaranan besi saleh. Allah saleh ka tai-tai. Kuat besi tai saya. Si eta mah ge maling keboke saleh bae lagi. Terus saya nak buaya, bo anak ibu ya, kuari ya, saya nanya. Terus teuing anak ibu, lamun geus boga ilmu mah, dek jadi bidan, dek jadi dokter, dek jadi naon ngaranna, abri, dek jadi polisi mangga. Hayu urang sok salah kaprah, identik soleh teh urang maka ustad jeung gage salah. Lamun jalma geus boga ilmu, diamalkeun jadi padagang, padagangna soleh ngeunaheun. Jadi patani, patanina soleh, ngenahan. Mual ngerukan doser gelengan batur. Ketika boga beres panen, dibikin. Musaton hak pangin miskin, anu sakit tau. Jadi padagang, padagangna soleh, ngenahan. Urang ngutang seting, maku main ayah gedangan kemeteh. Kira dia bayar nak, ngenahan tak. Soleh, boga anak bidan, bidanna solihah. Ngenahan, talang tulung, kajel lemak, mundek, kanjuru. Sembidan atau nyantai weh ibu jaya liangan kia kuali ngajuru anak nuk sabaraha anak nuk kaopat bidan atuh eta deui
baheula ge jam 14 kaluar morosot. Sok ayeuna nyareat atuh, ibuna nyareat, abdina nyareat, sok babarengan hayu minta tulung ka Gusti Allah. Sok sabisi-bisi bumuntah ka Allah. Panjenengan bener teu? Bidana salihah dan mandi dina saleh. Aya kengring suntik mainna teu kudu mayar. Tos bias kiai abdi mah nyunkeun doana bae. Kitu panjenengan. Aya jelema pakir miskin naon? Abdi ieu udur oh samangga samangku sabar duit ieu. Pak Mandri, saya kaduna Pak Ibu. Boga 100 ribu. Boga 200 ribu bae cenah bayar. Endah teman sageurnya. Tuh, urang mah ai saleh teh identik kana kiai jeung ustad belum tentu loba ustad ge teu pati saleh. Sarua kuring ge teu pati saleh, geus jeung keneh hirup. Pak, Bu, minta izin sapinta ceramah. Dan juga lah pandang kada ngomong Bang. Waduh, lo pake nih, galak buat dosa-dosa urang. Masya Allah, matak lamun dan ditutup aib Gusti Allah, asana ewe urang mata bisa. Masya Allah, urang bisa kita lantaran aib urang ditutup Allah Subhanahu Wa Taala. Andai kata dibuka aib ke ulang pribadi, aib bapak ibu jamaah sadaya, bisa kumahangin para hadirin. Terus. Nah ya bu ya, matak anak ibu nuhalin ulang letiknya. Ulah songomean HP bae ieu puring gararati di bendung na HP anak ulah geus dibangomean HP dieu sieun kula HP na ieu naon karana kartuna geus sieun cek kitu abuh Quran jeung selawatan sok kula dieu selawatan ieu itu istana mana abuh selawatan tu lieurin maneh ieu mah uwan gelut bak bikok tapi ieu selawatan teh selawatan deui. Iya mah ngaji deh cik aceng mah teu ngarti moal kaya kaseng ngarti mbok gimana liur dari mes anak kurang teh terus lebahap mata anak kurang korek-korek ke dadak sok anak ibu ke ngomong HP main di mata non baik ceng belikin ceng kan dia ama belikin tomat haaah ngadadak tor ibu geus karo tulang main HP kok mah ini gimana ulahnya ul atuh kumaha jeung gore mah nini ku ari masak status OTW bejot aya tablet apa di lurah aya ki jamaludin penenge pandenglah wih tinggal ku baturan anak ai dari ani marana kami geus dieu lah geus diuk di dieu bisa ka bagian tempat cek nini atuh aing leuwih ditungguan geus segera Bang Pandi coba Sherlock nini nyaho Sherlock pencet kemarin atuh Google nabi pilihan belok kene belok atuh lurus bloh ke kebon sawit selanjutnya terserah nini modar batur yeh neng nao nih ke sekolah gimana nyekel istri gimana nyekel tas ya bulan puasa bu ya tipe tingna taraw awas ya tarawe teh ulah sok dijen dalangan iya mah tarawe malam iya be malam kal hiji kedua kal tidur rame tarawe memanangi bu tarawe Allahu Akbar menimpang harus nah sami Allahu liman amidah Allahu Akbar miu bener tiap tengah sholat mento iya banget tuh karari harap jadah doang nipu mana nyuri gitu kemana hei awas tarawena bayana ya ganjang teuing ulah lamun tarawe ganjang bidah pahisah maaf ka para imam sedang tarawe mah ya ketika trong-trong di isya setengah delapan misalkan trong-trong isya tak tarawe bereskan sampai jam setengah sembilan satu jam timur sholat isya sampai kabaris atau 50 menit atau maksimalna minimalna 45 menit atau 40 menit enggak sudah sedang kaudak, bunuh kolot, bunuh orang kaudak bulan nurutan nurutan baru ayah pandina YouTube dia iya YouTuber aja deh, YouTuber mana ya no YouTuber kemana itu wih, setor mati lo kain ya beran YouTube aja eta paneta hehehehe ayah pan taraweh 7 menit, atuh nanaona dolin, amin, wih kalau patung ngepung bedul bay ayah tanung itu, taraweh mulai diturutan
Allah Akbar. Tungtung eta uluk salam mah enak poho. Matur ge assalamualaikum mah Allah Akbar. Cek mah mumpirang geus dari salat. Kabeh Allahu Akbar. Hei, masyaallah awas ya. Bayar teh ge makruh dina salat sareng tarawih makruh. Lamun lambat sorangan bae, udah sok ngajakan batur. Misalkan kayak gimana tarawih ya. Bismillahirrahmanirrahim. Deuk. Pemuda. PS ngetem di marekok. Walamualin. Jeng pemuda angel. Imam langsung di demo. Pemuda. Siapa eta wayana jenah DKM? Ganti ta imam kada luar sana eta mah. Imam doyok dipapake. Wih. Atu boyor teh ge mangna kula sedang bae. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalaminir rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamun 'ilmal yaqin latarawunnal jahima thumma latarawunnaha 'ainal yaqini thumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Terus tengok tengah-tengah nak nubatin awal atolin. Sebab jenah didinya markas amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli ala Muhammad. Kabe abud. Lakum dinak walin Allah Akbar, Allah bersama Allah Akbar. Pemuda kuat aja laki-laki. Buka puasa ngangan bujak cangkaleng kolak tapai dugaan ya itu dia empat itu dia asupkan ini disuruput dihantam tarawih ngebut orolo udah keluar kabe balik di masjid galayang goloyong besok soloyogan cekin cuna abah kuna naing mabok tarawih wow. Bo. Gimana nya? Tarawih teh ibu-ibu. Oh, yuyun. Dia anak tarawih moal deung, Nengsi. Aya si Nengsi. Tungguan aing keudeung, kepala bae mah teh si Yuyun. Tinggal bae ku si Nengsi. Atuh si Yuyun ke pandirian. Datang kalinya ka majlis geus dimulai salat Isya. Si Neng si keur salat kieu. Kapanggil ku si Yuyun, diomongan, dia tolol. Ninggalkeun aing bae, cek aing tungguan. Masyaallah, dia mah teu sulit dia ka waturan kitu marana. Dia kamari boy, atuh si Yuyun kieu. Atuh si eta si Neng si kieu bae diomongan ku si Yuyun, matur keur salat dia. Aing ngaliwat ka dia mah isik. Iya dia kuari cina tarawih ke separa rokaat, sholat isya kuari barokaat. Ente eta si Neng si ngomong mah make kode, kuari separa rokaat. Curiga. Kula dia jana lawara. Ya bu ya, kumaha cenah kiai abdi mah cek ibu-ibu cek urang dia teh cek urang bejot. Ya cek urang baru panjang cek anak buah lurah. Kumaha cenah kiai jak ulama bahere to teu masan. Teu sakola madras. Bukolo tita nangangon tita nangangon kok beb masya Allah kula matita mulung
nyaman kalapa sau. Nyeunan nyeunan nyere sapu nyere tina sau. Jadi kita belajar agama. Jadi kurikulum itu bisa maca kur. Nah, mau ibu itu bisa maca kuran. Nah, itu bisa wiridan. Dengarkan ku ibu oleh-oleh bawa balik jengku bapak ke imah. Ayat dua wiridan diantarana numoal ditolak ku Allah. Diterima. Teboga wudu, teboga wudu. Nek kusuk, nek itu diterima. Hiji, segera urang ya. Mana? Kasratul istighfar. Hiji maca istighfar moal ditolak ku Allah diterima. Entar kelebakan maca is. Dua wiridan anu ku Allah moal ditolak maca solaw. Lain nempo urangna tapi ningali nu di solawatanna saha kanjengna. Aminan parahit. Nah iya iya iya. Geus wiridan anu moal ditolak ku Allah dua hiji istighfar dua maca. Sabar aja nak wiridan moal ditolak ku Allah bu. Iji maca, iji maca, dua maca. Mana ke istighfar? Bebas. Jadi lagi betul nanaon dia. Astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaihi min jami'il ma'asi wadz-dzunub. Apa di bulan Ramadan? Beriman dosa. Ketawa ke istighbarna. Astagfirullahaladzim ali wali wali daya wali ashabil hukukil wajibati alaiya wali masyaikhina wali ikhwanina wali jami'il muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minum wal amwat. Kalau nyuruh itu yang tidak kiai. Ayah kamu sayidul istighbar maki ya sayidul raja anak istighbar ibu ya. Raja anak is. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Apal pasti ente panjang teh cenah kiai kiai burung pendek. Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahal, astagfirullah, astagfirullahal, astagfirullah. Eta mentos gitu ya. Nah gitu, ayah deh maca salawat, kemana nu pendek baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. War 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 war. Gas bena muter. Gas di bulan Ramadan mah wahaya, wayana Buya. Maca istighfar, to salat kurang-kurang di 100. Maca salawat minimal 100. Ke sholat, oh ya anak kamu 300-500 ribu matuh. Ya, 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 di bulan Ramadan ya. Kuari ya, kuari ya, kurang kira bersihan, bersih. Bersihan dosa-dosa orang kegedeng di bulan Ramadan ya. Waya anaknya, kupuhara ibu ganjaran di bulan Ramadan. Lamun orang nyaritakan ganjaran Ramadan. Waduh, mual kamayang, malah hadirin wal hadirat. Sehingga bulan Ramadan mah ayah ini rahasia. Ayah Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Jalma anu manggihan Lailatul Qadar sarua jeung ibadah 1000 tahun. Masyaallah. Sarua jeung ibadah 1000 bulan. Diterima ku Allah. Ieu Lailatul Qadar. Mata koyana atuh ya anak bulan puasa. Kuari bulan ruah aya keneh mangga nu puasa tong ribut. Nu bade puasa mangga tong ribut. Urang ikuti manak di dieu ketua MUI nganjurkeunana tanggal baraha. Ngajurkan badai di tenaon, ayah kesepuhan badai di tenaon, sok mangga tong ribut, misalkan ayah nu Sabtu, tong diributkan, kulana Sabtu, anut tak kaki anu, mangga. Cedak kulama nek minggu, anut tak kaki anu, mayoritas minggu, eh, ulah kundisan, nutu enda manutu lo kuasa. Benar. Ini ngaributkan kepada rumah. Kesuaian aja bu ya, bersihan ku hari orang ya. Kesukudu atoh di bulan Ramad. Iya mah atoh nanti minggu pertama lu dipastikan baju. Ya Allah ya Allah. Punten teh ibu lurah puntennya. Iya ku hari ibu ya ku hari tangga kita kamari ke tanggal hiji ruah. Nges ayah nemu di baju, ayo ngaku. Nges ayah seorang dua orang mah. Iya ku hari kes ayah nemu di baju ya. Ya Allah. Anak-anak, anak jadi olah.
dia kesini beli baju. Eh, saya mati online. Oh, sabaran tuh dia beli baju nak dua aing mah. Hiji warna mah hejo, hiji hejo, na hejo, leho. Jadi cenah mah hejo, na hejo, conge. La ilaha illallah. Jadi dia cenah oda geus meuli baju, geus aing mah cenah warna kuning, hiji kuning-kuning gading. Jadi dia cenah mah kuning-kuning tai. Astagfirullah. Eta nu dipasinikeun ku ibu baju bae baju. Kami mah lalaki atuh janteu, sugan kami meuli sakta, kami mah cuek bae. Kau beli bayar syukur tengah beli sama odong kau mau ulama nak lebaran eh pak kudu boga akal hidup mah ulama atas to malam musola sunnah pakai jubah pakai top cukup sorban putih pakai baju putih berangkat ke masjid ya Allah balik di masjid kudu mau dibuka kan dipakai samping pakai kaos oblong dia bilang dia kalau kipas apa baju kenawan hari bilang naik balik tengah beli baju kudu boga akal hidup mah ini pelik lagi. Kita baca dendam beruang, wah. Pada mata kembali. Lima ya Allah, tanggal 17 kena 1000. 1000 tanggal 17 kena salah kina. Saya kemanjik kecek salah kina. Kunaon tak indung dia cina biwir dan ruang gelangan rempak bayi barang saya. Hei, tekadengnya tuh di lembur batur cina dalah tuh beduk, beduk, beduk dalah tekadengnya, tekadengnya. Kutang letik, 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 ke samping, ke samping, kutang letik ke samping. Eh, cuma cinta kutang letik ke samping. Kutang letik, kutang letik, kutang letik, kadengnya kue yang kecek selaki dengan kadengnya mah kue yang macam aja terkadengnya beduk letik, aja beduk gede nak kue yang kadengnya nak. Tuka bedak, tuka bedak, tuka bedak, tuka udak, tuka udak, tuka. Nu dibasinikeun baju lah, baju iya bu. Nu kadua ibu-ibu mah daging. Nu kahiji baju. Pancenak kiai nya hobah eta ibu-ibu geus anu meuli. Buku pamajikan aing ge kitu sarua. Pamajikan kula bae teu kula teu kon batur. Pamajikan kula geus meuli baju. Kemarin ngomong, bi ka dia kenal ulah marah nya. Kunaon? Ulah marah. Marah moal. Ih, cak ulah kunaon? Ditarik pel baju iya lengan kula dia sembari baju astagfirullahaladzim sabaraha oh jadi umi geus sembari baju entos jeung baju barudak umi tilu barudak opat sewang opat anak genep nu aya genep kali opat 24 jamena tilu 27 ari abi dibalikeun henteu ih. Ka aing aya duit menta kuat meni kedek. Ari urang mah mere duitna eueuh teu diperhatikeun. Itu cenah abi mah meuli bae sorangan lah cenah. Ye, ari cadayna dibalikeun. Itu panjenengan tetangga yatimna 15. Belikeun kabeh. 15. Eh. Terus ada hi pan itu incu ua. Anakna. Terus ada anu jumlahna 140 setel. Bager kadinya nama bu lurah bu kadinya nama bu bager tapi jangan gula bener perhatian bu yakin mu anu ayo beli ke non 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 beli ke sana beli ke sana beli ke sana beli ke sana wah 140 stel jumlah jamle 25 jutaan nanya etage ih cina di mana mayarna enggak ini kaparung panjang enggak kalurah gitu kan aku suka pake lah ayat dia lah atau entah marah atau kerengau ngobrol berah atau entah lah entah entah kadang-kadang atau kerengau ngobrol bae ya mah. Atuh teu sakit ogé atuh setengah-setengah na, atuh wajar bae lah memetikeun meulikeun baju batur ieu atuh. Ampun darahnya mager heureuy bae atuh. Mun nya ulah dianggap mager lalaga. Ulah diang, ulah dianggap lalagaan atuh. Ya geus wayah aya bulan Ramadan geus ayeuna urang teh akuaria. Eta di bulan Ramadan masyaallah indung bapana kalakar ribut. Anakna dipanggil. Cengke dia. Ana jeung mak Eling, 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 eling. Ih, anak lagi edan tenang pula ke? Iya, kuari ke tanggal sabaraha. Coba dia kudu mik. Ma, cenage iya puasa kuari geus kunut cenage. Aku di lok taraweh. Cenage geus kun. Ya kamari ngaleupeut lid. Setiap ngaleupeut kun kunut cenage. Ayo kita gitu, normal. Ada kudu mikir. Dia cina ada 8 kuari adi dia 14. Aing kuari keren deui. Pan bapa dia kuari lockdown. Tak usah ada ngalumbuk. Sehingga lemak buruk. Aingnya tuh gede. Tak bapa dia cina. Coba sah. Nenek memilikin baju aing.
Saha duduk memalikan baju anak adik-adik dia. Akhirnya main dur berangkat. Nuka Jakarta, nuka Kampung Rambutan, nuka Kalideres, nuka Pasar Minggu, Pasar Rebo, Pasar Sabtu, Pasar Jumat, Pasar Sore, Pasar Tangangi. Nuka Pasar Kemis, nuka Cikande, nuka Bitu, Karangka Sebitu, nuka mana-mana ngilu, jema mana, jema mana, jangka kedudu bisa, kakak bisa, kedudu bisa, habis, kakak kakak gitu. Datang kali itu nudagang sendal, nudagang iya, nudagang itu, nudagang sekolah tetek pengek, nudagang perhiasan, nudagang hatinya baju, nudagang kaos, nudagang itu kue dan lain sebagainya, nudagang daging dan lain sebagainya. Ayo usaha sampai kamu, upang luhur usah dagang pucuk kelapa. Eta pang luhur dan usaha eta, beak ke pucuk-pucuk dan usaha eta. Ayo diri nudagang pucuk kelapa, ayo. Ayo teruskan, kunang gitu. Nudagang pucuk kelapa. Kajakar. Ka Jakarta, datang ke Jakarta, puasa tilok, salat mahram najis, sibuk dagang, dua PD kelebaran, ditelepon ku indungna, ceng, telepon ke dia, telepon, assalamualaikum, salam, halo, kak, cagur, kakak ndak balik moal, cek emak ke, lamun kakak ndak balik, emak moal meli daging, tapi lamun kakak moal balik, emak ndak meli daging, jaga kanak, bejak pun, kamai ndak balik. Tenang, belum beli daging. Oh, kita gitu mah. Yuk, assalamualaikum. Pret, payahan. Misalkan lebaran poe Selasa atau poe Rabu, poe Senin. Wih, balik mana? Malam Minggu nah. Wih, di Jakarta. Naik mobil itu tah, mobil itu tah nanti kadang Prima Jasa tuh di situ. Di mana karena di Rangkas. Atau mau di naik mobil di seketika di mobil asli. Seketika lah, mobil asli. Wih, turun di seketika. Di Sakati naik PS. Jurusan eta jurusan mana? Gresik. Oh, Gresik benar. Woi, naik pinu, naik di luhur mana? Woi, datang kadinya ke Picung. Ka muncul. Telepon. Ka baturna. Jon, si Joni. Lu di mana? Atuh di imah. Lagi ngapain? Lagi diuk bae. Lu di mana coy? Bangsa si Jaya di Joy. Itu Joy. Ada si Joni. Gua ini di luhur PS. Di luhur PS, lu ngapain? Atuh balik gua. Tolong gua papak, Bapak Nira. Lu di mana papaknya? Di Sikosik. Oke oke deh. Soalnya gua takut dirumung. Jadi, oh iya oke oke. Ya udah, woi berangkat teh, Mas. Woi, gagah banget. Woi, kuat gue di luhur. Woi, barang turun tuh juga sih. Woi, pakai BL, pakai jaket, orolok be utah. Joy, cek sini, lu kenapa lu? Gua renek, waduh, iya renek badan lu, iya gua nggak kau wawa ini renek. Ya udah lu di sini, lu kedengin dulu, kedengin dulu. Nantinya. Waduh, dia gua nggak kau wawa, gua kena renek ini malam begadang, gua mojin berapa potong lu? Dapat 8 potong gua, waduh, nggak lanjung gua. Aduh, Masya Allah. Nah, ya udah, pokoknya di sini gua pencetin. Dan pencetan adalah tak si Joni, si Kejoy. Aduh, gimana sekarang? Udah sekarang ini jenang nggak pati diri akan ting alam dunia. Ya udah sekarang lu kuat naik motor, ya kuat dah. Bu, karung di hadap gua. Si Muri tilu, kuat eta si Kejoy kuat nalur si hulu si Joni kieu bila. Woi, balik ke Kejoy ka dieu naik motor. Bangsa. Ceng indungna, ceng. Tah suara motor si Joni, bari ka kadia datang. Dideuleuk ku adina tina hodeg. Ma! Bener, kakak datang. Teu kadeuleuk ku karung. Turun. Masyaallah tina motor teh. Turun barang tina motor. Ceng indungna cager dia, cager mah alhamdulillah. Eueuh eta indung nu nanya kieu. Iya dia kumaha di ditu di Jakarta dia Masya Allah aing meuni khawatir meuni rempan pikiran dia dan mama pikiran abdi iya dia ditu puasa tamat tah henteu dia salat tinggalin tah henteu dia tarawih tinggalin tah henteu aing mah teu senang dia mau duit puluhan juta mau baju ratusan mau oleh-oleh mau daging tapi dia teu puasa bari ninggalkeun salat bari ninggalkeun tarawih aing siaga di akhirat disiksa ku Allah aya nu nanya kitu pastilah ini nyaho mual, mana nanya itu mual, sumpah najis binanti. Kemana nanya? Iya, cager dia, cager.
Laju dia bebenangan. Alhamdulillah, Mak. Ya ge, ulah meuli daging 7 kilo. Wop, wanira. Mak ge dibalikeun baju kabeh 2. Bau. Adi dia dibalikeun, dibalikeun. Jual be adi nebungsu. Aa, Neng, Neng ge dibalikeun ku aa. Jual be bapana balik di masjid. Ari aing. Dibalikeun apa ge tenang bae. Merek pecina Al-Balad. Terus baju Haji Iming sedana jama. Waduh, sampingna samping anu laris teh, samping paling kolot samping Wadimor. Nyata samping paling tua sebab kabeh ini pernah tua ka saya tama. Nya Wadimor, henteu si Dimor henteu. Kunaon hadirin wal hadirat, urang teh lebah kitu atuh atohna. Lebah anak mawa daging atoh, heeh, bener bagus. Lebah anak mawa baju atoh, heeh, bagus. Anak mawa duit, heeh, bagus. Kunaon lebah anak teu salat. Anak teu puasa teu dipikirkeun anu eta, pala hadirin wal hadirat. Rata-rata jelema mikiran urusan bab dunia, cocok modal dan lain sebagainya. Betul apa tidak? Heeh, mantak wayana puasa nu ieu mah. Hadirin wal hadirat, urang usaha teh saenggeus usaha nu ngahasilkeun mah Allah, usaha dititah da ganjaran ieu. Sok ayeuna urang rek nyang hadepan Ramadan, ulah disia-siakeun deui geura gerajian amal perbuatan, ucap jeung lengkah sing jadi amal anu soleh dan salihah. Amin ya rabbal. Sing alakur jeung baraya, akur jeung tatangga, ulah pagoreng-goreng hate, ulah pagoreng-goreng sangka, geus eureunan pagoreng-goreng sangka, nu ngeunake goreng sangu. Goreng sangka mah henteu ngeun. Aya masalah jeung tatangga gede leutikeun, aya masalah leutik jeung tatangga beakeun. Ulah masalah leutik di gede-gede jeung tatangga buruk-buruk papan jati goreng burung gebleg tatangga urang. Boga aib tatangga tutupan ulah sok dibeja-bejakeun ku urang. Dosa ngabeja-bejakeun aib batur. Betul apa tidak? Maka hikmahna nyambut Ramadan iya, moga-moga hadirin hadirat urang ku Allah diberi taufik hidayah, dihampura dosa, ditetapkan iman Islam, dipanjangkan umur anu barokah, mudah-mudahan urang jaga Ramadan panggih deui. Amin ya rabbal alamin. Sakitu anu kapihatur, moga-moga aya manfaatna, leres hidayah taufik ti Allah, lepat kebodohan kuring. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina syaqiyyan wa la mahruma. Allahumma ij'al hadhil qaryah qaryatan islamiyatan aminatan mutma'innah ghaniyatan mardiyatan indaka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna minal ladzina yuqimunash shalah wa yu'tunaz zakah wa yasumuna ramadan wa yasumuna ramadan wa yasumuna ramadan wa yu'adduna al-hajj wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Allahumma aslih auladana wa shababal muslimin wahdina wa iyyahum ila tariqikal mustaqimil mubin. Allahumma ij'alna wa auladana wa ahlina wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarr wa ahlid dhair innaka 'ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadid. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana wa ballighna Ramadana wa ballighna Ramadana wa ighfir lana dhunubana wa hassil maqasidana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban katsiran mubarakan min ghairi ta'bin wa la mashaqqatin innaka 'ala kulli syai'in qadir. Bijahi sayyidil basyir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Shalli wa sallim 'ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ampura ulah sasalaman deui kulana capek. Sok mangga teh macaina candrakarsa kitu nu kabeh atur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.